moal. Naha apan ihsan mah anta budallahu ka anaka tarohu, cukup anjeun jeung Allah, cukup anjeun, cukup Allah anu nganilai anjeun keur ibadah. Berarti ihsan mah teu butuh ditilai batu. Lamun bapak kuring ibu masih kene hayang ditilai batur dina ibadah, leungit ihsan. Matak ngaran-ngaran ihsan mah acuh we, teu kudu ngabeja-beja. Jeung tong hayang kepo deh. Ai penting tahajud. Deuk naon nanya. Da lamun diterangkeun ge tahajud atuh, na memangna ibu malaikat norek nyatet kana ibadah batur gitu. Ihsan, Pak. Tah nu matak mawa kasalametan teh eta. Iman genep, Islam lima, ihsan hiji. Genep jeung lima sebelas, sebelas tambah hiji, dua belas. Dua. Pak Kiai, selamat datang. Pak Kiainya udah datang ya, jadi udah aja Pak. Pak Kiai, aduh, makin aku grogi sambutannya. Mangga Pak Kiai. Ya pokoknya semua yang hadir. Ngomong apa lagi ya? Aduh, kirain masih lama Pak Kiainya. Ya, kemudian juga berkumpulnya kita pada malam hari ini karena dengan apa punya niat thalabul ilmi ya, untuk menuntut ilmu. Mudah-mudahan ibu-ibu semuanya, bapak-bapak, nanti kita sama-sama mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Ustadz Nana Gerhana. Dan yang paling utama lagi, mudah-mudahan kita bisa mengaplikasikannya dalam kehidupan kita sehari-hari, dan semoga ilmu yang kita dapatkan bermanfaat bagi kita semua ya, sebagai pedoman kita untuk menjadi pribadi muslim yang lebih baik lagi, untuk lebih memperdalam keimanan dan ketakwaan kita. Dan yang paling utama bagi ibu-ibu nih ya, semua kaum ibu di sini, mudah-mudahan ilmu yang didapatkan nanti bisa menjadikan pedoman untuk mendidik, membimbing putra-putri kita menjadi anak-anak yang pintar, yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Itu aja sambutan dari Gina ya, terima kasih banyak. Ini kan jamaahnya sama dengan yang di seberang, sama aja ya. Ibu, aku mau pesan satu ya, boleh ya. 20 hari lagi insya Allah Kabupaten Karawang akan mengadakan pesta demokrasi, akan memilih calon bupati dan wakil bupati ya. Pesan Gina satu, ibu-ibu, bapak-bapak, semua warga desa Marga Kaya harus selalu menjaga silaturahmi ya, menjaga ukhuwah. Jangan sampai karena berbeda pilihan kita jadi tercerai-berai, kita jadi tidak saling menyapa. Yang paling utama adalah selalu utamakan kebersamaan, kekompakan, karena kita akan menyambut pemimpin baru. Mudah-mudahan kita doakan pemimpin yang terpilih nanti yang terbaik, yang soleh, yang soleha, yang bisa membawa Karawang lebih baik, meningkatkan kesejahteraannya, dan bisa menjadikan Karawang menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itu aja sambutan dari Gina. Terima kasih banyak Pak Kiai, Pak Ustadz, silakan nanti ceramah ya. Aku waktu itu ketemu Pak Ustadz di sana sekali, banyak banget penggemarnya, masya Allah ya. Dia udah, terima kasih ya, udah aku grogi. Kurang lebihnya mohon maaf. Allahumma fiqil aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkeun nuhun ka kareseuna Ibu Gina anu nyampaikeun sambutanana anu sakitu kahartosna. Hadirin jamaah rahimakumullah, anu insyaallah salajengna nyaeta bade di teraskeun kana tablighul islamiyah. Satahacana panginten dilajengkeun kana tablighul islamiyah, tos siap ngupingkeunana, tos siap ngaregepkeunana, awas lamun recet ya, tos siap ya. Weh, tak logik tiap dah itu. Jadi Pak Baletot ah. Mohon doa sana nomor KIJ nyata pada disengakan kekersana Al Ustad Nana Gerhana di Bandung waktu singgah kehormatan menganyangakan kamantengna. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh aladhi lanabiya ba'dah. Bismillah panjeluk catur pemuka carita nunga guligah dina manah nunga guruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwubuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambuk nu pajajat dina angen nyapukin ria jeng sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari. Dipiring kedua kalimah syahadat lir janji sumpah molan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya muarek ngijing sila bengkok sinembah. Sejah husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti Nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan Nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur Nu Maha Ngatur dihanap miwah di luhur. Mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor, ngucur, malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Kapara tabi'in tabi'ah nu kekeh pageh nyekal sunah kapara kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teunggut ku kalinduan tegedag ku kaanginan teluntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasah. Para asatid asatidah kori koriah tokoh agama alim ulama nu kusim guring dipihormat guruanen pikeun sim guring. Ais pangampih pupuh lemur tikawit ibu wakil bupati anu ngadeheus ka ieu tempat. Bapak camat, kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur, LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua. Moal deuk ngabeda-beda. Lamun ibu meuli pulpen keur nulis. Lamun meuli jam keur nuduhkeun waktu. Lamun nu dagang hayang untung. Mun nu tani hayang hasil. Ari ibu jeung bapa pangaosan hayang naon? Eh bisi hayang pangih jeung urang. Pulpen dijieun keur nulis. Jam dijieun keur nuduhkeun waktu. Ayeuna ibu pangaosan cek ibu hayang menang ilmu tah keur naon ari ilmu apan pulpen ge keur nulis ari ilmu keur naon geratanyakeun we ku ibu ka ustad nu deket naon gitu gunana ilmu jawabanana al ilmu nur ari ilmu teh cahaya lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup paroek wae. Acan can wel-welan. Palebah mana urang boga ilmu nyaraho kabeh ge ilmu tahajud gening unggal peuting harees. Arapal kabeh ge ilmu infak jeung sedekah gening nyeun pesantren hese. Nyaraho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea malahan ceuk dalil ge wata simu bihablillahi jami'a wala tafaraku tapi naha ustad ge gurger wae. Arapal ilmu ge ibu ge ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha dibere duit leutik jam motrot wae. Pulpen keur nulis. Jam keur nuduhkeun waktu.
ilmu ge boga fungsi keur mere oncor kana kahirupan. Nu jadi pertanyaan, naha satiap jelema boga ilmu geus jadi oncor? Teu mungkin jelema nu boga ilmu ngahina batur, teu mungkin jelema boga ilmu ngaledek batur, teu mungkin jelema boga ilmu mitnah jeung nuding batur, sabab ilmu lain gunana keur kararitu. Well. Tah kakara well. Matak pertanyaanana, saha tu jalma nu bakal menang ilmu? Jawabanana ngan hiji, lain jelema nu sakola luhur. Galoba sakola luhur tapi punten eueuh kabisa. Berarti lamun kitu ilmu can beunang-beunang dina pagawean. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu? Jawabanana hiji, jelema nu bersih hate. Ceuk saha eta? Syekh Abdul Qadir Jailani. Salat can tangtu nepi ka Allah, maca Quran can tangtu nepi ka Allah, pangaosan can tangtu nepi ka Allah, lamun teu dibarengan ku hate anu bersih. Pangaosan alus, hatena alus, bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus, hate kotor, isuki bakal picacapekeun. Salat alus kudu bareng jeung hate nu alus, bubar salat bakal katempo kaalusan. Salat alus, hate kotor, bubar salat riya asa aing pang salatna. Well. Meunah ye ceramah teh loba nu unggeuk euy. Nya. Ternyata nu matak nepikeun urang ka Allah adalah eusih hate. Matak hakikat nu ngaran hirup sageulis-geulisna ibu ku teri geleh. Teri 25.000 sakilona nu geulis di dieu tempat maot teneun di pasar cadu kudu aya nu meuli. Harga diri manusia lainna pangkat, harga diri manusia lainna jabatan, harga diri manusia lainna harta lainna banda, harga diri manusia gumantung eusih hate nu sabenerna. Aduh. Keul atuh da. Hirup ukur disebut batur hirup teh. Matak tong legeg. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, teu hararaya. Naha sabab kuring apal kana gawe lain butuh kana gelar. Silahkan cek batur ustad kiai, mana gawe ka ustadanana. Naon atuh gawena? Warasatul anbiya. Pewaris para nabi, nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, bareuh sampean ladang tahajud, gerang ngacung ustad mana nu bareuh sampean ladang tahajud, lamun mah aya di dieu nu bareuh sampean kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Dibawa kana tugasna beuki muringkak bulu punuk nalika batur ngahargaan kuring, ngahormat kuring, naha mah kejeung muringkak sabab batur karek nempo cangkangna kuring teu apal eusina hatena kuring. Kalem. Di luhur disebut pejabat, punten ibu wakil. Disebut pejabat teh ku rakyat, eueuh rakyat jadi pejabat nyarek mimpin cucunguk. Matak jaradi pejabat teh lantaran dicoblos ku rakyat, matak geus jaradi tong sok poho ka rakyat. Naha jaradi pejabat karena dicoblos rakyat, teu mungkin jadi pejabat lamun rakyat teu nyaroblos. Matak geus jaradi pejabat teh tong ngajodog wae di luhur, turun atuh ka handap ka rakyat. Bener? Juk nyaralon eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Ternyata disebut pejabat teh ku rakyat, matak pejabat anu alus akur jeung rakyat, nyaho kasusah rakyat, apal kabingung rakyat, nyaho bisa nyusut cai panon rakyat, eta nu keu diarep-arep ku rakyat. Aduh. Ari heueuh hirup mah kitu da. Nah memangna kuring nyarita tanpa undang-undang, bongkar undang-undang, kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat, untuk rakyat, dan oleh buktikeun lain sakadar ditulis tapi kudu gawe. Nyao. Maka kuring oge disebut ustad kiai ajengan, nu aya lain atoh ngadon era, sok sieun teu akur jeung gawena. Nabi ngawariskeun ilmu bageur, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayir dibikeun. Cobaan nana gerhana penta jamna dibikeun moal. Tah ibu teh eta teh suudon. Jadi jigana ieu beuki lila ceramah beuki daroraka jelema teh. Tapi da ibu ge sarua, lamun ibu di imah boga barang anu alus, nu dipikaresep tuluy dipenta ku kuring, dibikeun moal.
sesama jelema pedih tong sok sini omongkeun. Di dia pak letak urang teh geuning. Mata nu ngaran hakikat hirup mah rada hese. Urang teh karek disebut batur. Disebut beunghar kuno miskin. Maka tugas jelema beunghar gerat tulungan jelema miskin, lain beunghar ngadon sombong. Sabab hakikat jelema miskin tong ku ibu, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan, aya nu maot pangheulana nyeun nyokot pasaran, aya nu maot pangheulana ngurebkeun, aya nu maot pangheulana tahlilan, bahkan 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta harebosan jugwe nyeun kuburan sorangan. Manusa butuh ku batur, ulah coba-coba goreng jeung batur. Ibu make tiung menang batur, make baju menang batur, make lancingan menang batur, make selop menang batur, maot dikubur batur, dibowehan batur, ditahlilan batur, mata gerabejakeun ka jelema nu sok goreng jeung batur, narek hirup sorangan lur. Anger pak, manusia butuh ku batur. Mata datangna Islam karena awak urang teh kudu bisa silih ajenan karena perbedaan dina hirup. Ya, da kuring mah rumah sa beda jeung batur. Pak Kiai mah pun guru nembe sumping tos katoong. Kiai nage. Apan urang mah kieu? Bae we, aya nama urang sacirina, da sampeu ge kumaha resepna, bawa ku bapa jadi comro, bawa ku ibu jadi gegetuk, canaku pemuda jadi kicimpling, leos bikin kata tangga jadi misro, kumaha atuh dahar we gumatu sapangabeuki, balikeun deuk comro, deuk misro, deuk kicimpling, sampeu keneh sampeu deuk NU, deuk Persis, deuk Muhammadiyah, deuk jamaah tabligh, Islam keneh, Islam nama kejeng kudu pasea ini karena dapuran awi, tuar awi apantina awi teh jadi pipiti, jadi ayakan, jadi nyiru, jadi boboko, jadi giribig, jadi bilik, terapkeun larapkeun gumantung fungsina masing-masing. Teu kudu beda anger jero nama awi keneh awi. Yo urang kitu hirup teu geura. Ngarah Islam teh bener loba jumlah bari loba kakuatan, ulah naker jumlah tapi leungit kakuatan. Tong sok ngabeda-beda darajat manusia. Ayeuna dina Islam sarua, aya nu usoli, aya nu henteu, aya nu kunut, aya nu henteu, aya nu muludan, aya nu henteu, aya marhabaan, aya henteu. Geus teu kudu riweuh pigawe nu urang tong sok ngagenggeureuhkeun nu batur, da urang ge migawe na mah wallahu alam. Bener. Tah ayeuna ieu muludan, ieu teh pan muludan sanajan geus lain oge. Eukeun bae da kabagian jadwalna ayeuna. Pan batur teh tara muludan, urang osok. Geus urang nu osok tong sok ngomongkeun anu tara. Naha? Nabina sarua, Qur'anna sarua, kiblatna sarua, agamana sarua. Naha bet kudu pasea? Berarti tong nuding Qur'an, tong nuding hadis, tong nuding nabi. Lamun osok pasea, geratuding hate urang anu beda, lain Qur'an anu beda. Bener. Jadi ya pak nungaran lalakon hirup. Naon atuh ladang muludan? Tah ladangna nu hese. Aye muludan mah da babari pira kadar mieling kalahiran Kangjeng Nabi Muhammad. Ngan da teu saeutik jelema geus mieling kalahiran Nabi juga eling. Da teu saeutik muludan tuluy pedit anger. Muludan tuluy amek kata tangga anger. Muludan tuluy teu akur jeung dulur anger. Muludan tuluy kasalaki popolotot, padahal ladang muludan teh lahirna nabi. Urang ge kudu eling lain sakadar kalahiran nabi, tapi urang kudu eling karena akhlakna Kangjeng. Ya rada berat bab muludan. Jadi lain hanya sebatas mieling kalahiran, tapi urang kudu eling karena ge naon perkara nu geus dilahirkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
dibawa WKB karena pigaweun cantang tuh Pak. Nabi lahir tanggal 12 Rabiul Awal poe Senin tahun Gajah. Salametna ibu, salametna kuring. Bagjana ibu, bagjana kuring. Lain ku pangkat, lain ku jabatan, lain ku harta, lain ku kakayaan, tapi salametna bapak jeung ibu, tabasuh bapak jeung kuring. Ku 12. Nabi lahir tanggal 12, maka Allah ge mere modal ka umat Nabi Muhammad 12. Naon eta? Iman, Islam, ihsan. Beunghar boga iman bakal bageur. Miskin boga iman bakal sabar. Geulis boga iman tawado. Goreng patut boga iman rumasa. Pejabat boga iman nyaah ka rakyat. Rakyat boga iman nyaah ka pejabat. Ternyata iman nu matak jadi kasalametan dunya akhirat. Bener. Harta dicekelan ku nu iman bakal loba nu kabantu. Harta dicekelan ku jelema nu teu iman bakal hese kabantuanna lagi. Iman, dua Islam, tilu ihsan. Hijikeun ku ibu, iman genep, Islam lima, ihsan hiji. Mangga gera itung, lima jeung genep, 11 tambah hiji. Tuh, bener. Nabi lahir tanggal 12, maka nu bakal mere kasalametan ka urang ge angka 12. Iman, Islam, ihsan. Iman genep, Islam lima, ihsan hiji. Genep jeung 5 11, 11 tambah hiji 12. Naon atur ihsan? Iman geus boga, Islam geus aya, tinggal ihsan. Anta budallahu ka annaka tarahu. Anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Tah ihsan teh panghese-hesena. Ibadah urang mah sakapeung hayang ditempo batur, hayang direret batur, hayang dilalajuan ku batur. Tah jalma nu ngagem ilmu ihsan geus teu sudi ditempo batur, geus teu hayang disanjung batur, geus hoream dihargaan batur. Naha sabab ihsan cukup diri jeung Allahna. Lain urang jeung manusana, tapi urang jeung Allahna. Padahal lamun ibu ihsan geus moal nyieun status Facebook OTW tahajud. Boga kongkorong moal matak diedeng-edeng komo bebeja ka tetangga ieu teh 40 gram ti salaki moal. Boga gelang moal matak digibri-gibri ideuk pangaosan, hayu urang ngaos. Moal. Naha apan ihsan mah anta budallahu ka annaka tarahu, cukup anjeun jeung Allah, cukup anjeun, cukup Allah anu nganilai anjeun keur ibadah. Berarti ihsan mah teu butuh ditilai batu. Lamun bapak kuring ibu masih kene hayang ditilai batur dina ibadah, leungit ihsan. Matak ngaran-ngaran ihsan mah acuh we, teu kudu ngabeja-beja. Jeung tong hayang kepo deh. Ai penting tahajud. Deuk naon nanya. Da lamun diterangkeun ge tahajud atuh, na memangna ibu malaikat nu rek nyatet kana ibadah batur gitu. Ihsan. Tah nu matak mawa kasalametan teh eta. Iman genep, Islam lima, ihsan hiji. Genep jeung lima 11, 11 tambah hiji 12. Dua, matak lahir cinta sejati. Cinta sejati itu ternyata ayat tilu. Hiji Allah ka makhluk, dua nabi ka umat, tilu inung bapak ka anak. Gerateangan ku bapak, lamun bener bapak jeung ibu hayang cinta sejati. Hiji Allah ka makhluk, dua nabi ka umat, tilu inung bapak ka anak. Salian ti eta waradul eueuh nu ngaran cinta sejati. Ibunya ah ka salaki, salaki maot milu. Ah. Sugan aya di dieu mah salaki na maot teh bebe, ari abdi bade jeung saha, ngiring we ka jero, lamun abdi bagian ngurebkeun dijejak jugdeg milu make itu. Geus keblus mah ka jero kubur moal teu roroesan deui kaluar. Cinta sejati mah deuk baung deuk bedegong, deuk kitu deuk ieu, Allah ka makhlukna. Mana bukti? Tubu ilallah, taubatan nasuha. Ceuk Allah teh hei manusa, tong kalangsu dina neraka. Gera balik ka kami, gera balik ka kami. Sabejad-bejadna urang, sateubalik teu balikna urang, sateueucreug teu eucreugna urang. Allah tetep pa mere umur nawaran keneh pikeun ngomean kana awak urang. Itulah cinta sejati. Bener. Padahal ibadah mah geus tong karena manusia, mending karena Allah. Karena manusia mah sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan, jeung jelema
sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Saha makhluk di dunia nusok nolak kana eta perkara ieu? Kaum ibu-ibu, bapak usaha 20 tahun imah pageuh baju teh dahar sebeuh kongkorong kabeli gelang kapake baju gunta ganti atau ibu gaduh caroge kitu. Sakali bapak ngebojeng awewe beger ngarana mangga. Nu 20 tahun ka tukang bakal leungit, kongkorong dialungkeun, gelang teu dianggap, kanya ah salaki 20 tahun bakal hilang ku sakali beger ka pangih ku ibu. Bener. Nya, cukurang oge. Okay. Tapi hareupeun Allah lain kitu. Sarebu ka gorengan, leungit ku hiji ka alusan. Hareupeun manusa mah sarebu ka alusan, leungit ku hiji ka gorengan. Hareupeun Allah mah sarebu ka gorengan, leungit ku hiji ka alusan. Matak ibadah mah geus karena Allah teu kudu karena manusa kariweuh-riweuh. Bener. Tuh. Hiji tah Allah ka makhluk. Dua, cinta sejati teh nabi ka umat. Nabi tos cicing di sawarga nepi ka turun deui sujud ka pangeran. Cek Allah teh kunaon Muhammad anjeun sujud wae. Ya Allah, abdi keung umat kami disiksa. Umati, umati, umati. Umat kami mana? Umat kami mana? Umat kami mana? Nabi boro-boro di dunia ingat ka umat, di akhirat ge ternyata nu diteangan adalah umat. Itulah Pak cinta sejati. Nabi teh geus cicing di surga, masih kana neangan umat. Panu ayeuna mah geus jaradi masuk poho ka umat. Heeh ya. Keuheul atuh da. Nabi mah geus cicing di surga turun keneh neangan umat. Ayeuna geus caricing di laluhur, nah sok mah pohokeun umat. Anada urang mah ngomongkeun nabi. Jadi cinta sejati adalah nabi ka umat. Tilu keneng, cinta sejati mah inung bapa ka anak. Sagoreng-gorengna bapa, satebalik-tebalikna kuring, kekeh inung mah nyaheun, bapa mah nyaheun. Matak ngeus persetan diomongkeun batur, persetan dituding batur, persetan dihina batur, sapanjang inung jeung bapa urang nyaah ka urang, sapanjang inung bapa ngajaga urang, naha mah geujeung butuh perhatian ku batur. Sok bapa baheula keur leutik ka mana kasep bade sakola disebut kasep kajen ceuk tatangga goreng patut tong kasigeung da inung bapa urang mah nyebutna kasep atuh na itu tatangga nyebut goreng patut teu urusan ngadidik henteu maraban henteu ngabajuan henteu nu urusan jeung urang mah inung jeung bapa urang mah tak sing harade kana jadi kolot teh ai keur laleutik ieu mah hooh ka kolot teh harade ngan henteu lah geus datang beger. Kolotnya ditipu. Engke memeh sakola teh bakal sonten nah kerja kelompok, manya kerja kelompok hana pentang ka enteh. Atuh pelenung beuteung eta lajang kerja kelompok. Kolot ditipu. Bebengok beger mah. Ai beger teh ngaranna syahwat. Ai syahwat teh sumberna nafsu. Matak jelema nu ngalajur nafsu cilaka. Bener. Matak ieu mumpung di dieu loba santri, hampura keneng. Alus pesantren tuluykeun sing istiqomah di balik eta pesantren teh pantanggung jawab kolot teh cupar. Coba anu teu pesantren pantanggung jawab kolot teh pati cupar. Ngadidik agama teh kewajiban inung bapa ku sabab inung bapa eueuh kabisa titipkeun ka pesantren geus cupar asal hiji we ibu teh atuh guruna ngadidik agama ibu neangan duit keur mayarna. Tah kitu. Ulah ai budak urang hayang soleh ai ngamodal henteu. Modalan kunaon modalna? Ku daek babayarna. Da ngadidik ku ibu mah kitab sapinah jurumiah sulam topek tijan mantek maani bayan balago ah urang mah kolot nyaho dinaon pak ari kitu mah bikeun ka pesantren diajarkeun sapinahna jurumiahna sulam topekna tijan mantek maani bayan balago jeung sagala rupana. Tuh cupar kewajiban kolot untungna jalma nu masantrenkeun ngan pasantren di Karawang oma Karawang bakal gede ku urang Karawang. Karawang lain ulah masantren ka Tasik, lain ulah masantren ka Bandung. Pek bae lamun pasantren di Karawang geus pinuh ku urang Karawang. Ulah ai kanu jauh di Jogjog ai Karawang bangkrut. Aduh
Karawang maju mundurna ku urang Karawang, moal dipajukeun ku urang Bandung. Karawang maju mundurna ku urang Karawang, moal mungkin dipajukeun ku urang Tasik. Matak eueuh deui murid nu kudu loba ku urang Karawang eta sorangan. Bener, Pak. Tah kuring lamun nyalon di dieu dewan tong dicoblos. Nah, apan kurimu orang Bandung berorah mikiran Karawang, nya pasti we mikiran Bandung. Matak lamun deuk milih pamimpin teh teangan putra terbaik Karawang, tong make jeung neangan urang Bandung. Ngan untung ada urang moal nyalon. Lamun nyalon jadi suami, heeh. Tuh. Inung bapak ka anak, keneng. Ngaran cinta sejati mah tak ieu mengpeung loba santri tong sok katipu ku bibir lalaki jadi nu hareureuh keur beger tak ieu nu geus kolot kieu korbanna teh ieu tah apan baheula mah geuningnya isuk-isuk ditanya kamu udah makan belum jawabanna teh ih kamu perhatian banget ceuk urang kirim beas Udin lain haben nanya panu geus kolot kieu. Init-initan mau motor butut beberek-bekan bari mogok dorong keduaan cur hujan nyebutna iindiaan keur ngora geus kolot kieu mau motor butut mogok didorong sudi kumaha ceuk ibu ngagajleng dijejek motorna ganti ceuk aing oge atuh tuh nu paling parah lalaki paur engke keur aa ayeuna keur aa reuneuh belegog mugi jeung engke keur aa ayeuna keur aa teh kudu boga harga diri keneng ulah waka nyerenkeun kahormatan sagala rupa samemeh ijab kabul geus pasti tah kudu didinya urang teh mahal hirup teh bener cinta sejati beh teu arari teuing teangan cinta sejati mah dina tilu Allah ka makhluk nabi ka umat inung bapa ka anak didinya cinta sejati sehingga Allah nyimpen al-jannatu tahta alal akdam surga di bawah telapak kaki eta teangan surga goreng patut ka inung goreng patut ka bapa nyurucud sakeclak cai panon inung murad kana pipi deuk salat deuk zakat deuk saum deuk ibadah haji deuk ceramah alus deuk maca Quran bener nyeri hate inung bapa ku kalakuan urang hampura ditolak teu ditarima naha sabab Allah geus nyimpen ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain ridho Allah gumantung ridho inung bapa murka Allah gumantung murkana inung bapa. Matak salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, ibadah ditolak, sapanjang inung bapa nyeri hate ku tingkah jeung pola urang. Lah ieu teh nu hadir teh atuh jelema berdegong. Cicing geulah ka amek. Ibu baheula ngalaman umur 6 tahun dititah ku kolot Nyai pangmecetankeun sirah, osok ngagugu. Berdegong ceuk urang oge. Nyai pangmecetankeun cangkeng carangkeul, osok ngagugu. Kumacek Allah dosa ka inung jeung bapa boro-boro akhirat di dunya ge hisabanana terjadi tinggal ayeuna we inung bapa urang geus maot ibu boga anak titah anak urang Nyai pangmecetkeun sirah majangar ngagugu teu lebok bapa capek usaha capek aya nu leuwih capek timbatan bapa saha abah bapa bener ya. Ayeuna inung bapa geus maot, lamun teh mun geus maot, sono hayang nangkep kolot, sono hayang gogoleran lahunan kolot, sono hayang diusapan ku kolot, sono hayang barang bere ka kolot, kaduhung we nalika kolot geus eueuh, kaduhung teu tiba heula nyeun kahadean ka kolot, maka ku kuring meujeuh ayeuna di bejaan, mumpang mempeng inung bapa aya pek grajieun kahadean, anak nyerenkeun milik ka anak, maka Allah nu bakal nyerenkeun milik ka anak. Anak barang bere ka kolot maka Allah nu bakal barang bere ka anak. Anak nyugemakeun kolot maka Allah nu bakal nyugemakeun ngaran anak. Ternyata alus jeung teu na urang gumantung alusna urang ka kolot gumantung gorengna urang ka kolot. Well. Sok balik ti dieu teh wayahna gerat tempoa tempuangan kolot. Ulah urang dahar ngararunah kolot mah anyuk ngahutang ulah urang baju aralus kolot mah sapotong ge teu kabeuli ulah urang cicing di gedong nu sigrong
kolot mau usum hujan, buah-buahnya rucudan, cai hujan arasup ka imah eueuh numang menerkeun, gerak balik ka kolot. Hakikat hirup. Catat ku ibu, cinta sejati teh Allah ka makhluk, nabi ka umat, inung bapa ka anak. Ayeuna ieu muludan. Cinta nabi ka urang, mana bukti cinta nabi? Sabejat-bejatna urang, saudara-kodorakana urang, anger nabi mah umati, mana umat kami? Cek Allah teh tuh umat anjeunna Muhammad keur disiksa. Kumaha cek nabi? Gusti, moal cengkat abdi sujud sapanjang anjeunna hampura kana dosa umat kami. Hampura ku Allah, ta eta ngaranna syafaat nabi. Lol deui nu saurang, ari ieu naon dosana? Beletuk diomongkeun paparinan syafaat atuh Gusti ku jisim abdi. Ho, pek Muhammad da umat anjeun ngan Allah ngawagel teu meunang mere syafaat ka golongan hiji jelema eta. Nah, ya Allah, aya di dunya teu dipikarido kahirupanana ku inung bapana, matak dosa nu paling gede. Nalika urang doraka ka inung bapa, boro-boro dunya akhirat dicarek mere syafaat ka jelema nu goreng patut kana jadi inung bapa. Bener. Pan ditempuh terai geuneuk raih pias dadar raka jeuneuh. Syafaat ge teu neurak doraka ka inung bapa. Tadi dia palalakon hirup. Matak ladang muludan teu atuh naon, lain sakadar mieling kalahiran nabi, tapi urang kudu eling kana akhlakna Kangjeung. Innamal buistu li utamima makarima. Di mana tak akhlak diulikna? Di pasantren. Akhlak mah. Di pasantren akhlak mah diulikna teh. Matak di dia mumpang mempeng aya pasantren, urang dia wayahna boga budak pek pasantrenkeun, naha da di pasantren mah ngadidik akhlak. Gera toong akhlak Kangjeung Nabi Muhammad, yuk sugana bisa. Nabi init ka masjid di tengah jalan aya Yahudi bari lolong. Tak eta nu kudu ku urang diperingati teh. Nabi init ka masjid di tengah jalan aya Yahudi anu lolong. Nabi nyakuan nyanak roti disampeurkeun Yahudi nu lolong. Wah dihuapkeun ku Yahudi anu lolong. Geus eubeuh kakara ditanya bisi lapar deui isuk kuring ka dieu deui. Bebongok Yahudi pan. Kumaha ceuk bebongok Yahudi bari lolong teh? Anjeun teh pemuda alus ngan tong deukeut jeung Muhammad. Muhammad teh jelema gejul, tong deukeut jeung Muhammad. Muhammad teh jelema stres. Isukna nabi masihan deui 15 tahun nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Tak ieu urang ladang muludan, lamun bapa barang mere ka tatangga, tatangga ngahina bapa, eudeuk mere deui alus ladang muludan teu leungit. 15 tahun nabi ngajamin Yahudi nu lolong, 15 tahun oge nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Ibu barang bere ka tatangga, tatangga ngaledek ibu, deuk mere deui moal. Anger teuas hatena teu. Tanya kuring, eta kitu bebengok maneh nu ceramah, lamun abdi barang bere ka tatangga, tatangga ngaledek abdi, eudeuk mere deui. Cicing heula, eudeuk. Suudon. Eudeuk. Level penceramah atau LEHT odok ngantungguan tilu poe, lamun si eta ngabudah dijil getih tina irung berarti kurang diracun. Iya pak nukudu kurang diturutan teh akhlakna nabi geni beratnya. Mata kahirupan jalma nu paling sampurna, makhluk Allah nu paling sampurna, tongaku urang, tongaku sesaha, kekeh nu paling sempurna dina akhlak adalah nabi urang, jungjunan urang, nyatana Nabi Muhammad. Iji katurutan mua kan bae pesimis we. Dua atau sugan nabi init ke masjid di tengah jalan anu nyeblok kunaon kutai ontak sehur di seblok wangsul deui nabi karorompokna. Ditanya ku Siti Khadijah, kumaha ceuk Siti Khadijah, ya Rasul naha uih deui aya nu nyeblok kunaon kutai onta, kumaha ceuk Siti Khadijah, ibak deui weh. Salaki ibu tetulus ka masjid anu nyeblok, datang ka imah kunaon tetulus ka masjid aya nu nyeblok, kumaha ceuk ibu, tah bedaog kadek jelema kitu mah. Nafsu urang mah nafsu.
Kusabab Nabi mages noong pi akhiraten, kajadian kieu teh teu jadi pikiran, teu nyeri hate saeutik-eutik acan. Naha sabab Nabi geus wawuh ka alam akhirat, bakal aya hikmah kajadian naon, kuring diseblok, kutai onta, lamun Nabi teu ngalawan, si itu ternyata asup Islam. Ini deui opat kali pan Nabi teh, tilu kali diseblok, opat kali henteu. Datang ke masjid cek Abu Bakar, ya Rasul telat nya. Coba bapak lamun telat ke masjid lantaran nyeblok. DKM nanya, naha telat? Da mau tujuh bebeja, ayo nyeblok oi. Kusaha, ku pemuda, ku macek nu di masjid, serang oi. Geluwet teh kitu nanti. Nabi mah teu bebeja ka Abu Bakar geus henteu. Beres salat Abu Bakar ngadeheus, ya Rasul, aya nu udur geuning di lingkungan urang teh. Saha? Itu bumina. Ternyata nu nyeblok Nabi. Andai kata bapak diseblok tatanga, tuluy batur ngabejaan. Euy, nu nyeblok maneh teh bareuh beuteung. Kumaha ceuk bapak? Dorak ati aing. Kumaha bahasa Nabi? Urang longo. Nepi ka eta hate. Urang longo. Diacungkeun sahabat teh saha di antara urang nu boga duit leuwih, ceuk Usman, ceuk Umar teh abdi ya Rasul. Kadieukeun, kanggo naon ya Rasul? Urang longo bari urang cecep. Ngabring ka ditu sabara poe gering tilu poe yeuh ku kami digantian ku duit mana nu nyeri ieu dekul didoakeun Nabi nu ngadoana sahabat nu ngaaminanana pasti diijabahna panyakit cager duit menang padahal eta teh nu ngewa ka Nabi coba lamun nu ngewa ka ibu tuluy gering edek ngalongok edek ngan diharewosan lebok aya nepi ka dinya akhlak urang. Cekuring oge mata kerada berat nerangkan mulut dan dibawa kadinya. Ternyata pak duit menang penyakit angus. Nabi dek wangsul eta jalma ngoronang ya Rasulullah ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammada Rasulullah. Inilah Nabi geus naong akhirat. Dalamun harita Nabi ngalawan macan tantu asup Islam. Ngan ku sabab Nabi teu ngalawan akhirna nyeun kahadean, akhirna ieu jelema sadar bahwa Islam teh tukang nyeun kaalusan. Kerennya. Kitu. Dua katurutan. Heh, keun bae. Keun da nu sampurna mah ibalti Nabi Muhammad. Urang mah teu bisa. Anger nafsu kene aya. Kunaon atuh Nabi bet kitu lantaran Nabi mah dibere wahyu saingga ngageser nafsu ai urang mah wahyu-wahyu nafsu-nafsu wahyu teh Quran pituduh dituduhkeun ku Quran dituduhkeun kudu seuri kana baeud mere kana pedit nanya kana tara da anger hate teh hese nya heeh matak pasea we tuluy teh ibu amek kasalaki make nafsu bakal kaduhung jadi rana ngora-ngora budak jadi korban, rumah tangga abut-abutan, naha nafsu, deg-deg pas aja salaki si bagongnya, kumacuk salaki, aduh mana nyebut bagong, berarti sabab penting aing hees jeng bikangna, beki pas ya apa, lawe anak, mama bagong, bapak bagong, ari abdi anak begu jang, beki pas ya, ancur rumah tangga, rag-rag talak, budak korban, make wahyu gerasa. Mun ibu ama kasalaki make wahyu wirid ama kasalaki subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah ama keneh yasin tangkep kusalaki beri maca ayat kursi dari sangkana kasurupan bare duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adim pasean teu duit menang itulah wahyu. Jadi ngaran-ngaran wahyu mah lain alat perdebatan tapi alat pagawean keur naon debat haben digawe hanteu pan garelo atuh teh bener teu Pak? Bener. Ayeuna ieu rek nyeun pasantren ya. Pasantren penginapan putri tong dijadikeun alat debat garawe kabeh kumaha garawena ceuk tukang tembok kadieukeun keusikna kadieukeun senok tembokna pal pal cek rakyat ah abdi mah nembok mah teu bisa deuk mere we duitna gunukeun jadi tah lamun kitu haben we ieu mah debat antara nu deuk mere jeung tukang temok lain kitu nembok teh kedah kieu lain kitu kedah kieu 2 tahun moal jadi-jadi lain alat perdebatan tapi alat pagawean
hayo urang digarawe. Bener. Kumaha gawe na? Apan Pak Kiai nama anu mimpin pasantren parantos gawe ngaburukan murid-muridna. Tinggal ieu teh. Dek kumaha ibu gawe na? Soalnya kumaha ibu sok? Dek kumaha ibu gawe na? Dek mantuan gitu ngunyal taneuh. Capek. Dek mantuan nemok ripuh. Kunaon atuh urang gawe na teh? Mere duit. Tah, geus sepakat ku mere. Nah, jiga rada ngagebeg. Garawe kabeh, garawe kabeh. Kitu tah. Heeh. Cing nu katilu. Tenang da nu ceramahna ge aya pun guru saurang deui, atawa abdi tong heubeul. Pun guru ulah bubar kade. Ai bener karena Allah. Atawa Allah ayana awak urang teh hese teh teh, Pak. Heeh. Gerasok pan jawaban Quran mah innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh bebarengan nya. Jeung kami sadayana kitu. Heh bener teh. Nah ieu pangaosan bareng jeung Allah tawa lain teuing. Nana gerhana ceramah bareng jeung Allah nyao. Pecakane taun hareup ulem deui tong dibayar datang moal. Tah ibu teh lain jeung Allah suudon haben. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy kuring teu datang berarti lain jeung Allah jeung duit. Nah satiap jelema salat jeung Allah nyao. Naha teu saeutik geus salat melas canggih dina kelek asa aing pang salatna berarti lain jeung Allah jeung naon jeung asa kapuji nu kitu mah. Nya innallaha ma'ana teh berat. Komo akhlak Nabi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Ayat eta gampang dibaca, akurkeun akhlak Nabi jeung awak urang. Huh, jauh melu. Nabi Muhammad beak harta melaan yatim, beak harta melaan masjid, beak harta nulungan nu butuh, beak harta melaan nu susah. Nabi beak hartana melaan batur, ari urang beak sorangan. Mangga mamam kadinya. Heeh. Matak Nabi mangke ditanya di mana harta dipake naon bakal loba nu jadi saksi lol yatim abdi gusti saksina harta Nabi Muhammad diangge ku abdi cek nu miskin abdi gusti saksina hartana dipake nulungan abdi nu paling paur urang Pak ditanya harta dipake naon di mana deuk dipake naon saha nu bakal jadi saksi yatim teu dibere miskin teu ditulungan matak ibu penting ieu barang bere ka ieu pasantren sing jadi saksi. Nah amin narada melempem gitu bawa ayo amin mana atuh sorbana sok yi selawatan yi dipengker ya ya ngiringan sekedik tong nempo salamualaikum. Yeah.
banyaklah bersolawat padanya, turunlah rahmat ampunan dosa dari Allah yang Maha Esa. Salatullah jika bertamu Nabi yang mulia, wajahnya indah bagai purnama, kata-katanya bagai permata. Salatullah senang bukan banyak uang, hidup senang hati yang senang, hati yang senang, hati yang senang, hati yang senang, imannya menang. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala mencapai tempat di syurga. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nabi bismillah, we were getting that. Rasulillah wa kulli ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Hatur nuhun. Marerek. Alhamdulillah sing jadi saksi. Kata ditanya di mana harta dipakai naon, pasantren iya bakal jadi saksi. Kan baik, dek letik tawa gede, nu penting marido na. Nu kaopat ibu. Setiap nabi panggih jeng budak yatim, nabi nanya, boga inung te, boga bapak te, kumajek nabi. Daek anjen boga bapak, kantenan Muhammad bapak anjen. Tah jadi cara nabi naikkeun darajat budak yatim teh, kunaon ku diangkat jadi anak. Urang ayeuna osok ngayakeun santunan, santunan anak yatim. Komo kadituna sataun sakali. Pertanyaan anak, na memangna budak yatim hirupna sataun sakali? Bener tuh pak. Lamun di dieu aya pakades, nurutan jiga nabi. Mun yatim yeuh aya 20, ceuk kades teh kukuring sakolakeun 10. Nu 10 dibiayaan, nu 10 disakolakeun, nu 10 moal dibuli, budak yatim moal dihina. Naha bapa angkatna seorang kades. Lol ibu wakil bupati, cek ibu wakil bupati abdi 20 disakolakeun ku wakil bupati, budak yatim moal dibuli, moal dihina, moal diledek. Naha indung angkatna seorang wakil bupati. Lawale Pak Ustad ti dieu abdi 30 budak yatim moal dibuli, moal dihina, moal diledek. Naha bapa angkatna seorang ustad, kurumuy abdi 100. Na loba-loba teuing judulna ge ngalamun de 700 oge. Salamet yatim teh kabeh naek darajat hareupeun Allah. Naha urang-urang anu cara ricing diamanatan ku Allah boga jabatan sing nyaraah ka budak yatim saingga urang teh jadi melindungi ka anak yatim. Ulah dijieun undang-undang wungkul fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Buktikeun. Bener.
keheula tuh dah. Sok hayu urang sararea cukur ieu. Matak dina agama mah hampura nu hese teh gawena. Budak yatim moal dihina, moal diledek, moal dicaci. Lamun urang-urang kabeh milu tanggung jawabna. Naha bohongan sabab zaman Nabi ge kitu. Ka mana inung teu aya, ka mana bapa tos maot, kumaha ceuk Nabi? Jadikeun ti ayeuna ka hareup Muhammad adalah bapa anjeun. Beres. Ngangkat darajat budak yatim. Tina opat nu bieu kukuring disuguhkeun, aya nu katurutan sugan hiji mah. Lapur. Matak pentingna aya muludan teh ngarah teu lapur. Sugane urang teh atulain sakadar eling kana kalahiran Nabi wungkul, tapi urang ge kudu eling kana perkara nu geus dipigawe ku Nabi. Nu geus dipigawe ku Nabi teh eta mah leutik teuing karek opat nu dibikeunna ge. Keun we anu salajengna mah aya guru simkuring. Urang dangukeun ku sadayana, tapi sim kuring saja pamit mundur ka sadayana, sing sarehat sadayana, sing paranjang yuswa, ataupun guru anu ngadirikeun ieu pesantren sing berkah rizki milikna, sing panjang yuswana, sing berkah kailmuanana, atupala santrina sing manfaat kailmuan dunya miwah akhiratna. Sakitu ibu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar sihampurana paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamrih hampura anu katedak billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hampir berhormat pada sana-sana yang berhana keparatus menggunakan kausiahnya. Mudah-mudahan ilmunya manfaat kepada orang sedayana. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Jamaah kaum muslimin, rahimakumullah, dilanjutkan ke acara masalah dengan nyata pembacaan ayat suci Al-Quran. Anu mana disandakan pada sana Ustaz Dosyat dari Cianjur waktu serta hormatan mengenai akhir. هذا القرآن Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.